Alhamdulillah sadaya puji lillahi keagungan Allah. Naon gawena? Sumputkeun sifat asa maneh. Ulah hayang dipuji batur pan dina bibir ge geus ngomong alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah, berarti urang mah teu boga hak dipuji, da Allah anu bogana. Bener Ibu? Ulah kasigeung hampura. Rob. Ieu mah bakal nyegeung ibu-ibu bae ah. Da ieu teh diomongkeun kumaha aya dicaritakeun paling ibu baeud bae lah. Rob. Pan alhamdulillahi Rob. Rob teh nu ngadidik, anu ngatik, nu ngajaga, nu ngariksa, anu nyipta, nu miara. Ibu dipiara Allah kalayan kasampurnaan. Matak ibu mah kudu alhamdulillah narimakeun kana penciptaan Allah. Tong sok ngarobah naon perkara nu aya na awak ibu. Bulu panon geus alus, nah habet dipanjangan. Akhirna teh lalajo nana gerhana nepi ka kiceup ki kiceup jiga nu tunuh. Bubar ti dieu mau motor ti kusruk kana walungan. Kakara geus ti kusruk, ya Allah, lain Allah geura dudut eta bulu panon. Rob.